dosa-dosana bakal dihampura, segala kesalahan anak moal diingat-ingat deui. Sampurasun baraya Sunda. Saha di antawis baraya Sunda anu teu acan kantos midamel kalepatan, kasalahan, atanapi dosa di paeuneuan Gusti. Tapi baraya Sunda nalika urang ngangken di paeuneuan Gusti, ngangken dosa, ngangken kasalahan, niscaya Bapak Ibu baraya Sunda baris nampi panghampura dosa. Saluyu sareng anu diucapkeun dina Ibrani 8 ayat anu ka-12, dosa-dosana bakal dihampura, sagala kesalahanana moal diingat-ingat deui. Gusti Yesus ngaberkahan. Amin.